cocok jeung kalimatna nikah, nikah, enna nikmat, ikna istuning, kana karasa, akna aduh, akna hanet. Atau kumat nikmat jadi panganten, masya Allah. Geus kasep di kasep, geus gelis disandingkan di kursi pelaminan, dihiasi berbagai macam warna bunga, masya Allah. Direndengkeun bagaikan raja dan permaisuri sehari. Disindir kuno qasidah, make aya lagu qasidah jang panganten, dongeng senangnya penganten baru. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana ilaihi nusyur. Kita doa udang syarif. Jenuh. Mungkin jangan keplokan ya. Alah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala bis samai wa huwa as-sami'ul 'alim. Alhamdulillahil wahidil qahhar al-azizil ghaffar. وصلي على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأحيار عدد نعم الله وإفضاله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مصالح العمل. وقال الشيخ تاج الدين السبكي: والشكر المنعم واجب بالشرع. Pengatur waktu penata acara kusyukur di hormat khusus Sohibul Bait Kersana Bapak Haji Eman Saudara Ibu Haji Hayani nu janten wasilah hakikat izin Allah syukurin jasa hadir di nararaga syukuran walimatul urus yang Sandi Junaidi ka Neng Nida Nur Farida Han tulisan anak Han sanes Han anu dieusi ieu syukuran ku pangaosan disebat pangaosan tina kalimat pangaos non pangaos teh harga disebut deui ieu pangajian tina kalimat pangajen non artina harga berarti Kang Haji ngayakeun syukuran ku dieusi ku pangajian hajatanana hayang boga harga di hadapan Allah. Sanes teu mampuheun Kang Haji ngondang dangdut sugan kabayar
jaipong semalam suntuk kabayar, tapi kunaon ya syukuran anda dari si pengajian yang jadi harga di hadapan Allah. Amin. Bahkan aya cita-cita perjuangan Kang Haji ku hajat syukuran walimah nikah putra putrina, hajatanana hayang menang ridho, hayang menang rahmat Allah sesuai jeung surat undangan ngajeblag. Dengan memohon rahmat dan ridho Allah, kami akan melaksanakan syukuran pernikahan putra putri kami. Eta cita-citana disusul ke pengorbanan naon harta, tenaga, pikiran. Dibungkus eta pengorbanan ku hiji bungkusan anu mulia nyaeta pangajian, pangaosan. Yakin ieu mah nyangutna ieu mah. Sabab cocok jeung eupanna. Hayang nurunkeun ridho Allah di eupanan ku pangajian. Cek budak santri ieu termasuk muwafaqat bil muqtadal hal. Pas nurup cupu jeung kaayaan. Makana pantes aya jaminan sisa jalma nu ngalengkahkeun sampean ka majelis ilmu, ngariung jeung para ulama, para kiai, balik ngaji menang nasihat, menang ilmu, menang doa, maka jaminanana eta jalma-jalma bakal boga harga di hadapan Allah. Amin. Lain amin, amal. Amin semangat, mantau benteu. Punten ya bahasa Karawang bijil wios. Wios. Benten sareng Ciamis, Ciamis sejuk, bahasana halus. Karawang harudang, bahasana kasar. Sundana wios, kuring kasar wios. Wios. Kuring makhluk kasar, sanes makhluk halus. Berarti makhluk halus mah di Video. makhluk halus. Alhamdulillah. Nya pengajian gigireun imah pan pura-pura teh nyaho. Kiai mah gegerewekan nerangkeun akhlak, nerangkeun tauhid, nerangkeun iman, nerangkeun fikih. Pura-pura we teh nyaho. Kadang-kadang jadi alasan lah di imah ge kadenge ieu, lain masalah ku ngadenge, nah lamun hayang boga harga kudu aya perjuangan jeung pengorbanan. Perjuangan naon daek ngalengkah ka majelis taklim sok sanajan deukeut jeung imah, pengorbananna rela ninggalkeun naon nu dipekaresep di jero imah, sementara tinggalkeun ngabean hayang ngariung heula jeung ulama, menang ilmu, menang doa, arah jadi harga. Itu jangan ibu-ibu mah geus teu ragu di mana-mana pengajian sok pinuh bae ku ibu-ibu. Iya. Pepen si Udin Hasan sok hese Jaki Komar bangsa si Aci, si Mumun, si Tati mah rajin odong mantap kuring lamun ngayakeun pangajian di Cikampek tara loba ngondang bapak-bapak tara olok undangan disebarkeun 100 ke bapak-bapak nu datang 5an aki-aki kabeh dopat molor nu hiji batu di mamatahan karpet di majelis. Mending ngondang ibu-ibu tolok undangan, cukup 5 undangan ke majelis taklim ibu-ibu nu datang 500. Tah hebatna ibu-ibu ngan olok kejo ngantak lamun nyuguhan ibu-ibu semenit sadetik ke beak jeung piring-piringna ibu-ibu menyuguhan bapak-bapak awet tuh bu tinggal tadi hareup meja awet tahu jeruk awet lalaki mah mun disuguhan paling dikalarieuh modus eta nempo batur meleng jauh lagi hiji di kantongan ku bapak-bapak sok ku ibu riksakeun calanana aya jauh cing ini cing tobilu seurik moal ngarti iya hebatna ibu-ibu kompak di mana-mana. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ya Kang Haji Sohibul Bait sing jadi harga Kang Haji diangkat derajat hiji tempat, hiji imah, hiji halaman dibacakan ayat Quran, dibacakan sholawat ngagungkeun Nabi, maka kontan Allah ngutus ribuan malaikat rahmat hadir ke eta tempat. Jadi lain nu hajat wae nu hadir ge balik bakal ngagembol rahmat sareng karituan Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin.
karena ada di pantas maka ya kalimat syukuran walimatun nikah itu kalimat syukur di bawah kan syukur maka itu jeung nikmat ya aya syukuran urang maka itu jeung musibah can aya can pernah ya ibu-ibu tetangga kuring di Cikampek datang ka imah ngaji wayanan kin pada maghrib di haturanan leuwih di bumi terus masak-masak bade syukuranon ece alhamdulillah tadi lohor salaki tidak gor awal cek juri aya ibu-ibu teh sok nya ngaduakeun salakina teh bener aya sok aya mitnah lalaki seueur wah teu aya nya punya teu aya nu ngaku mudah-mudahan ngaji emang rezeki usaha nasi lebih digampangkan yang bakal ibadah Amin. terus disodakohkan kanggo pangaosan ieu sing tambah-tambah rezekina Amin. istilah jalma rajin sodakoh jadi sangsara daya kita Rasulullah ma naqasa malun min sodaqatin bal yazdad bal yazdad bal yazdad sampai 3 kali Rasul mengulang harta yang kau sodakohkan di jalan Allah itu harta bukan hilang justru bakal ditambah ke Allah bilusus yang kedua mempelai sandi sareng nida pengantin baru disebut pengantin baru sandi nida keur barungah beda jeung urang Bu Pak sekarolot pengantin bari pan ayeuna di dieu maksakeun seuri pan isukan mah poho jatuh tempo tanu pario 5 tahunan teh geuning kadenge teu main kolna kita rem di gogoakeun meni kieu nya sing lalunas Amin. nah tanu amin gede utang alhamdulillah subhanallah doakeun di pengantin baru sing panjang umur panjang jodoh rumah tangga sing barokah keur diwubuh hidayah taufik ku Allah sehingga bisa ngebentuk rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah dieusian ku hamba-hamba Allah di rumah tangga anu rajin sujud jeung syukur ke Allah digampangkeun rezeki jeung bekal ibadah dipasihan turunan anu saleh terus salihah wabil khusus para alimul ulama para kiai para asatid para qori-qori internasional dikawin ke Haji Sidik terus ngaji mukmin ini sebaralik kan ya jurang nanti tah wah ya kene biasanya sok balik di heula datang pandemi balik di heula nah nepi ka ngetem 5 jam tadi motor di sekali-ngari balik pandemi pan jauh mah nama darah reukeut sing ngarti aja enak sing ngarti Kang Haji mana ya? Ada bodas sebentar. Ini ngepres Haji Eman sarojin kuring. Aing aya batur. Ayo ngaji. Gendeng ge asal aku. Nah, Haji mukmin alhamdulillah mubarok. Mukmin mubarok nurutan aing teh. Aing panggeurana lahir. Di Sidik alhamdulillah sering sepanggung jeung aranjeunana wonten Balaraja Tangerang alhamdulillah doakeun ya anu pernah ngabanggakeun bangsa Indonesia di tingkat dunia sing leuwih diberkahkeun ilmuna Amin dilancarkeun yuswana amin dan anu keur ngabarangun pasantren sing gampang rezekina amin Amin hayong ibu gadung urang kali tiasa ngaos kitu hayong ibu ayo di pasantren teh ente ngimpi siapa atuh heus wajah melak lamun nu kitu karena cek melak lamun dina naon dina sugan buahna nya mudah-mudahan dipupuk makin meureun hasilna nya barangkali tapi kalau botak malah hasil atuh melak lamun da osok didoakeun asep robi habli minas sholihin tiap salat Allah teh cukup nitah ngadua ka hambana tapi sekaligus Allah nitah ikhtiar diusahakeun supaya barisa ibadah kumaha carana indung bapak ngadidik pan indung bapak teh teu bisa anterkeun kana mampu mana tuh pasantren eta usaha
teu cukup doa kudu aya ikhtiar jang nyolehkeun barudak keluarga anak urang anu masih istiqomah di pesantren sing hasil ilmu anu manfaat. Amin. Saudara jangan santri kadang-kadang dipandang sebelah mata, diledek, dihina. Optimis bae santri ulah minder. Kadang-kadang dianggap lah santri mah medesu masa depan suram. Jawab ku santri leres santri mah medesu tapi sanes masa depan suram tapi masa depan sukses. Amin. Ayeuna dihina diledek jadi santri lamun istiqomah santri ti ayeuna di pesantren yakin dina hiji waktu Indonesia bakal ngabutuhkeun santri. Sok engke saksian tinggal jalma-jalma balarodok di Indonesia mulai sadar tidak kabodohan anak hayang sholat teh nyoho ilmuna hayang ngaji Quran teh nyoho ilmuna hayang wudu teh nyoho ilmuna datang ka ulama sepuh geus mulai ku Allah duapat-duapatkeun datang ka kiai-kiai sepuh geus mulai ku Allah diangkat diaman-amankeun ku Allah nu saroleh ka ulama leres rek minta ilmu ibadah ka saha eta jelema bodong ke pasti bakal datang ka santri nu ayeuna nu engke bakal jadi ulama. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal Amin. kedubungnya anak masih betah di pesantren itulah mutiara termahal yang masih tersimpan. Amin. Bahwa mikir-mikir awewe santri cicing mikir pada mudah-mudah awewe mah tenang misal siana boga hutang pasti mudah-mudah. Subhanallah. Doakeun ya para ulama, para kiai, para qori sing paranjarkeun yuswana. Amin. Bilusus aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri sami kusin kuring ti hormat. Hadirin hadirat rahimakumullah. Asa gegerebegan ya kuring diberi waktu saja sampai jam 12. Maaf kanjeman. Malila-lila. Kudu nama tadi teh kuring ke Malang, Jawa Timur. Ke bandara ke Jakarta langsung balik ke dia ada ayo ngandang jam 6 kamu udah ngahuleng di mana udah mending ke dia emang percaya we aja kita sih mubarok bohong lagi mesti percaya pada salam al-ikhtiram maka orang sami-sami manjatkan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala salawat wa salam kemuliaan begitu tetap salawasna ku Allah dilungsurkeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kepada turriyana kepada keluargina kepada sahabatna kepada tabi'in dan tabi'in kepada ulama-ulama salihin kepada pengikut khusus urang nu hadir di tempat mudah-mudahan orang sadayana kasingkeun yang syafaatul uzma kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ningali dina bender ya urang baca heula karunya menang masa Mangaji Eman. Perlu dihargai gitu. Sebab bender nu ngajeblak dina panggung sanes ngan sakadar hiasan dinding panggung sanes. Da teu mau bender ge jadi geus katutup kulawan bodas. Atuh kunaon Mangaji Eman make nyetak bender segala rupa dipasangkeun na panggung mere beja ka si Asep Mubarok. Teu kudu tatanya deui tah baca we ku sorangan acarana eta. Jadi Mangaji Eman mere jasa ka sim kuring, atuh kuring ge kudu mayar jasa. Naon sababna? Sebaik-baiknya orang adalah orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Leres teu? Leres teu? Jelema nu hade teh jelema nu sok resep nyieun jasa ka batur, lain jelema nu pintar ngadahar jasa batur. Gitu. Tak kurang diajar nyieun jasa, sim kuring males jasa ka Mangaji Eman. Carana kumaha pangbacakeun we ame bunga. Ceuk Haji Eman teu mubadir nyetak baligo, ternyata dibaca teh. Dijelaskeun teh namanya kumaha engke bae nu penting urang macakeun. Jadi kalau Tabik Akbar, Tasyakur, Walimatul Urus, Sandi Junaidi, Nida Nur Farida, putra Bapak Haji Eman Sulaiman, Ibu Haji Ayani, Nida putrina Kiai Haji Abel Nur Soba, serang Ibu Dodo Fuadah. Tanggal 25 Januari 2021, Senin malam Selasa, Dusun Nusa Sireum, Desa Ciberem, Kecamatan Sukabumi. Falakori Internasional, Sukamantri. Sukamantri. Kasih Sukabumi segala lupa. Kori Internasional, Kiai Haji Mu'min Ainul Mubarak, Kiai Haji Siddiq Mulyana. Mubalik.
Jang Sandi mana? Jang Sandi teh mana? Yang Sandi teh mana hadir? Aya. Heran bodas. Cerah ieu panganten, masyaallah. Yang Sandi Neng Nida mana? Neng Nida? Nida teh panggilan panggerok. Neng Nida aya? Aya alhamdulillah. Ulah wa kabar rogonya insyaallah asa mubarok pengertian moal penting teh. Sabab biasa di geus wiridan teu para ruku. Kadenge ka Cikampek wiridan pipi cacak pipi tok pipi cacak pipi tok. Naon teh Sandi pipi tok ya. Pipi cacak pipi tok rek dipecat peuting kece. Teu naon geus salah ya. Nikah Sandi ibadah. Ngan cek barudak santri di Sukamantri cenah ibadah kabagi 3 kategori. Hiji aya ibadah dibarengan ku capek, 2 aya ibadah dibarengan ku nyeri, 3 aya ibadah dibarengan ku nikmat. Hiji ibadah dibarengan ku capek naon? Haji umroh capek. Terus ini kakak haji, cek haji sok hayo. Anu geus haji geus umroh pasti ngarasakeun capek. Naon sababna? Haji umroh ibadah fisik. Ongkosna mahal, taruhanana nyawa. Tapi aneh nak naon daya nu kapok. Wih, ini tuh make hayang kali itu deh. Kok nu teu aja, sing narasi nu teu aja. Amin. Amin. Capeknya ibadah haji umroh capek kategorina. Bahkan taruhanna nyawa. Makanya mirip upami rek nganterkeun jalma nu rek ka Mekah, sedihna mirip asa rek ditinggalkeun ku nu maot. Nu rek hajian make baju bodas-bodas seragam nu maot. Bodas-bodas. Boleh. Norek hajian di datangan ku tatangga nu maot? Datang. Didatangan, dilayak. Norek hajian dicencerikan nu maot? Dicencerikan. Nu hajian dialantirkeun nu maot? Diantirkeun. Norek hajian naik pesawat nu maot? Pesawat. Naik pasaran, eta pesawat pribadina. Pasaran Airlines. Nu nganterkeun hajian teu milu naik pesawat da teu daftar. Nu nganterkeun mayit milu naik pesawat. Kada saeuna. Ulah RT kiai ge sieun. Sok cobaan isukan. Eksperimen. Ya Ustaz liwat rejek asupkeun kana pasaran. Moal teu leyak eta pasaran ku Ustaz. Sieun Ustaz oge. Leres teh. Ya Allah ya Rabbana. Nu kadua ciri pasaran serem, nu kadua nu kahiji nu hirup teu hayang naik. Makana pasaran disebut serem. Nu kadua nu pernah naik pasaran can pernah gagal. Maot wae. Ulah coba-coba naik, komo nini awas ulah wakat. Ulah coba-coba. Nu katilu pasaran serem, bukti nu katilu nu pernah naik pasaran teu kabejakeun balik deui ka imahna. Sabab turun tina pasaran langsung asup kana liang naon? Sadar cek syariat hirup urang teu jauh ti liang. Kabuktina urang ka mana-mana mamawa. Iya. Ih, pan buktina dina awak urang mah loba. Hakikat Allah nu ngahirupkeun urang ka dunia pan syariatna urang ngabijil tina. Iya. Loba jelema zaman ayeuna ngaraku iman Islam. Ngabelaan duit, dunia, harta, tahta, jabatan, nepi ka korban salat, korban ngaji, korban ibadah, syariatna mah ngabelaan Liang. Ajro ieu datang ngejemput kurang maot ngarana atuh asup deui kana. Iya. Bahkan bapak-bapak balik ngaji di dieu ke tengah penting di imah rek neangan. Iya. Nya lagi yang pantok. Raku salaki we ceuk ka imah naik kenteng penting-penting. Syariat capek ibadah haji taruhanna nyawa. Tapi jangan aneh gaya nu kapok. Atuh komo nu nombean ka Mekah. Karek ningali Masjidil Haram lagi geus ngadarak poho kana ongkos 30 juta. Maneh corona sungkuring kuy umroh Februari kamari nyanak jamaah anu nombean pisan. Dijajarkeun jamaah umroh halaman di halaman Masjidil Haram eta gigireun aki-aki rompeh wae. Disangka kukuri ku wiridan. Oh, gede mewek aki-aki. Kunaon bah? Oh bagus. Ih, kuing sarua loba. Jadi riweuh kieu. Yang haji naon?
Masjid Haram namana ieu pareupeun saka hotel ieu Masjid Haram dikeun ngagoa hanya kali bejaan jadi ngaribeutkeun kieu Ka'bahna di mana di jero panarek asup kaur ngabingging lupa tak tanya wae asup ka Masjid Haram pas maghrib adzan Allahu Akbar Allahu Akbar ya aki-aki langsung repeh bukan rewas eta dicerik aya repeh ngadeng adan kunaon Bang RCTI lain ngadeng adan gitu di imahna meureunan dina TV ai magrib RCTI ieu mah asli Mekah RCTI geuman ti dieu nyarekam untung kuring teu ngajawab oke nikmat batin karak nguping swanten muadzin iqamah imam dan adadak poho atuh kana ongkos oh bray ningali Ka'bah aya hareupeun biasana pan ningali na foto na TV eta aya hareupeun seueur kadang-kadang arek pingsan jamaah begitu ningali Ka'bah naon sababna mentok kana diri kana hate kana jiwa mana sementara dia di lembur sok disombongkeun hareupeun Ka'bah teu aya nu pantes disombongkeun jabatan ek disombongkeun kan loba jelema sombong ku jabatan leres teh karak naik pangkat sedetik geus mung jeung rakyat nu dihandap teu sadar bisa naik teh pan dianterkeun ku nu handap kunaon geus di luhur poho ka nu dihandap memeh naik nu dipakena politik nempo ka nu laleutik geus nyongcol di luhur tibalik nu dipakena politik nipu ka nu laleutik leres teh makana pesen ketika keur cicing di luhur sing ingat kan nu dihan sabab nu dihandap mah non maksudna momon naon eta si momon nyebut ulah ngeres atuh pikiranna sok meuheul nerjemahkeun ayeuna naon nya lamun keur di luhur Pak sing ingat kan nu dihan sabab nu dihandap mah tapi teu kadinya deui nya maksudna kieu harga nararek BBM nararek nu geus menang milih urang mah di luhur teu ngapeun da gajihna galede pan ketika ekonomi acak-acakan BBM harga nararek nu eungap rakyat nu dihandap eta maksudna itu naon disombongkeun jabatan kayana naonan hareupeun Ka'bah rek disombongkeun naon di harta punten di lembur asa pangmampuna meuni mung nanya ka tatangga ngarendeng diuk jeung tatangga nu sangsara meuni ngajauhan sen katempelan malaran moal jadi jelema beunghar lamun teu aya doa-doa fakir miskin leres teh leres ya Allah ternyata nepi ka Mekah loba nu leuwih beunghar tibatan urang karak boga apaan sahiji geus mung nanya ka tatangga dalam salah lemur tatangga nyahoan ka apaan teu 5 tahun harga mobil di urang ratusan juta nepi ka anu miliaran di Mekah Madinah jadi taksi gaya hargaan naon rek disombongkeun deui ilmu punten meuni mung narima nasihati sahanakeun lah sia bade budak kamari sore nyaho naon punten Kang sadar masing-masing punya kekurangan sok sanajan bijil di sahanapeun aya bener mah tarima di Mekah loba leuwih luhur ilmuna tibatan urang ngeres ngeres kaset yang disombongkeun Pak maaf di urang asa pangganteng nah di Mekah jadi goreng urang loba nu leuwih kaset di ditu komo ningali Saudi jararan kumarancung Turki karaset Mesir gararanteng da kuring ka mari keur umroh leumpang teu pede di hotel ka masjid teu pede atuh hareupeun Arab Saudi janggung aing pendek belah katu Turki mancung aing pesek belah di Libanon bodas aing geuneuh puas mundur we ka tukang sok nu ganteng teh heula urang di tukang sorangan bari tungkul ya Allah nuhun sakieu abdi tiasa ka dieu deui nuhun Gusti aing geus disyukuri mah diubaran hate tojo
ngabudul di tukang kuring jamaah Afrika negro nggak hiji didinya jadi anu menang didinya. Alhamdulillah, syukur nikmat yang ada. Gelis disombongkeun neng punten tapi ka Mekah jadi goreng. Ningali Saudi jararang kumbararan cung gelis loba aki-aki ti tata rajong. Komo Libanon mah bodas, Libanon bening mumun bening. Mun orang Libanon ngaleueut cai jam-jam rarasaan tembus katingali eta caina nyuruluk ka dieu bawa dieu bening. Atuh kuring leumpang teu eureun bujur dicuitan ku pamajikan. Panon. Ulah seneng nyori nyuitan mah molotot wae. Oh, atuh apeun nu geulis katabrak. Apa kau rela? Cek pamajikan tabrak bujur onta. Cemburu pamajikan teh cemburu. Ya iyalah tandanya cinta. Berek tuh cinta kumaha ieu satorna gede wae. Dah yang boga pamajikan bager mah kumaha doa duit. Subhanallah, nikmat capek tapi ini ibadah haji buktina teh anu kapok betajan sing ngarasa sing bisa ngarasakeun nikmatna sujud hareupeun Ka'bah, sing bisa ngarasakeun nikmatna maca shalawat di bayyinun maqam Rasulullah SAW. Amin ya Allah ya Rabbal. Dua aya ibadah kategori nyeri. Naon ibadah dibarengan ku nyeri? Disunatan. Khitan disunatan. Nyeri kitu asep nyeri. Naon buktina kapok. Hayang. Atuh lamun disunatan nikmat Haji Eman katagihan. Cek Haji Eman inget baheula disunatan nikmat disukan nekat disunatan deui beak Haji. Haji ini teh kebagian profil mah gumpul. Nyeri. Asep mah budak disunatan teu ceuri, malah seuri, selfie, beda kaya anjeun baheula nyunatanana. Baheula mah geus rada modern, main suntik baal heula di baalan aya mah make dokter. Leres teh? Leres. Jangan ngaleungitkeun rasa nyeri. Balik lain sini. Mungkin balik deh. Jom. Awas. Damai lah. Jateng dari balik penghuna. Bata kardus ayo di bawah. Kamu apa ini Haji? Kanan? Nuhun atas dukungannya nuhun. Maupun belah itu mobilnya Haji bisi salah pernah trauma pernah berkat kuring asup karena mobil lurah mengantarkan berkat atau apaleun mobil kuring ngareneng jeung mobil lurah lurah sambutan mau berkat aing ngaji teu babawaan trauma nuhun Haji siapkeun. Subhanallah. Nyeri disunatan, nyeri baheula mah ayeuna teh budak disunatan pakai selfie di foto. Sabab memang disunatan disuntik baal jangan limitkeun rasa nyeri. Panjaman urang mah teh aya suntik baal baheula. Leres teh? Leres. Terus sok nyunatan teh naon namina teh? Paraji, bengkong, paraji. Men tewak wae baheula mah. Tapi kan berkah baheula mah nyunatan isuk-isuk di hareupeun panyaweran imah. Tatangga dararatang lamun isuk-isuk aya suara petasan tatangga lembut oh ciri khas aya nu nyunatan. Tatangga dararatang kiai balik salat subuh dararatang diriung budak teh dimarhabakeun lobaan resep baheula ngan pedah nyeri da teu disuntik baal henteu baheula mah men tewak lahun serak banteng teu kuring inget babaturan baheula disunatan kabur terus di pakaian samping ku bapana ke make samping di pangku bapana yang kieu ya cageulanya bapak ka WC nya bapana ka WC budakna kabur
ini ngagogoakan bapakna budak lumpat kabur teu sadar bapakna luncat di WC budak anakna poho kana calana gulung samping bari budak-budak anakna sebeunang ge tewas dilahun ku bapakna paraji datang geus kolot pikun salah ngodok samping Kiai manggeus ngariung marhaba ceuk Kiai bah kawitan ieu shalawatna mulai bisi kabur deui ieu budak ya Nabi salam alaika ai goak bapana nu gogoakan Kiai mah mimpin marhaba husnudon we alus sangka tandanya ka anakna disunatan bapana gogoakan ngani lalila teu ngarti geuting geus ucerat acret budak nu disunatan malah seuseurian justru nu adu belajar nu ngalahun bapana menta tulung eueuh nu ngadeng kanyahoana geus beres ibu pamotonganana rag-rag ngageblung teu paraji teu boga rarasaan teu mampu ngabedakeun mana belut mana komodo apa kita mah sejenis komodo nyeri disunatkan tapi sok sanajan nyeri ingat nyunatan anak tujuanan lain ngasakadar Islamkeun anak ngagugurkeun kewajiban lain tapi tujuan nyunatan anak rek nitah sholat supaya tarabdi seueur kolot salah kaprah nyunatan anak sumatawayang lalaki hiji-hijina ditamplokeun ka nyaah tetanggung hajatna tilu poe ting da anak kesayangan hiburan agar-agaran malam kahiji dangdut malam kedua jaipong malam katilu karak kiai geuning kiai terakhir hitung bebersih kita kiai disarwakeun jeung training service kita sasaku terakhir beres saja tinggal capekna ditanya ku tetangga beres Kang Yonatan beres gugur kewajiban budak geus diislamkeun ka dituna budak diantep teu dididik ku indung bapana kana agama teu dibaukeun kana ibadah teu dibaukeun ka Allah ka Rasulna dianterkeun ka ulama ka pasantren ka kiai henteu diantep bodoh dina agama eta budak maaf puluhan juta nu peka hajat nyunatan anak mubatir ulah waktu di akhirat eta budak bodoh ngagusur indung bapana kana neraka di dunia kene bakal karasa akibatna kumaha gara-gara ngantep bodoh jauh tina agama eta budak ayeuna geus loba kabejakeun kolot geus mulai nyeri hate ku anak-anakna leres eta geus zamana ayeuna teh kolot nyeri hate ku anak akhlak bahasa geus hancur barudak anu jadi indung bapa baheula mah indung bapa dipikasieun ku anak ayeuna mah anak dipikasieun ku indung bapa dibalik leres teh budak baheula dititah ku indung bapa teh hese nyai kade bageul geulis pameserkeun cabe tomat ka warung mah bade nyambal engalkeun nya mohon mah berangkat jangan kasep ka dieu pameserkeun bako daun kaung jeung pahtirna bapa rek ngarokok bako daun kaung baheula ilit budak ka warung sok nitah budak ayeuna mantap nyeri hate ngalawan molotot yang pameserkeun Samsung ka warung enak bapa rek ngarokok malah ngagerung-gerung motor hareupeun bapana gandeng Samsu ka warung malah melotot ka bapak bapak jauhin ka warung apa soalnya kapan jauh ulin ka ditu jeung barudak na motor ini tanu saja pak talios bapana melotot jeung bapana nya oke mah dicekek ti orok ieu loba kolot putus asa baheula rek ngaliwatan indung bapa asup ka imah baheula panggung aya tepas di hareupna indung bapa kan ngobrol ngahalangan lawang panto jalan budak bebeja ti kajauhan mak pak calitna geser salit abdi bade ngalangkung bilih kadupak ku abdi nikmat seneng hate indung bapa ningali akhlak mulia nu jadi anak ayeuna kitu tuh barudak urang ngaliwat kitu henteu indung ngajajalanan pan pura-pura teh nyaho tah budak main seret mereka nyungsep ini bapak nangga goreng di tengah imah ngajepat dilengkahan ke budak sama syah gua jeleng ngelengkah kakuk nincak beheng bapak namanya anak juri juga terus nincak beheng bapak molotot ke bapak bokap sih bokap itu nyambung ada harjeng teri
Nabi wir biji bokap tojol indungna ih nyokap datang dinina nyokep tojol akina nyako ribu kata bahasa curi tong aneh zaman lain loba kolot nyari hati kuat atau berarti sabada nyunatan budak can beres tugas can eta karak ngabaukeun hiji syariat nu diajarkeun ku Allah ka Nabi Allah Ibrahim teras disampurnakeun ku Kangjeng Nabi Muhammad. Nah, maka disampurnakan ku Kangjeng Nabi Muhammad sabab Allah tengutus deui Nabi jeung Rasul. Terakhir tos ditutup ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullu syari'atin mansukhatun bi syari'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sakabeh syariat para nabi, para rasul terakhir disampurnakan ku syariat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta ibadah nyeri nu katilu aya nu disebut ibadah dibarengan ku nikmat. Naon? Nikah. Yang sandi nikah mah ibadah nikmat, bahkan ada disebutkan nikah mah ibadah spesial. Lamun ngomong spesial sok inget karena martabak aya martabak spesial pakai telur, ini martabak spesial rasa kacang. Jadi nikah mah ibadah spesial sandi rasa kacang. Nida ibadah spesial, nikah mah spesial pakai telur dua guys cocok jeung kalimatna nikah nikah ena nikmat ikna istuning kana karasa na aduh na hanet atau kumat nikmat jadi panganten. Masya Allah geus kasep geus disandingkan di kursi pelaminan, dihiasi berbagai macam warna bunga, Masya Allah, direndengkeun bagaikan raja dan permaisuri sehari, disindir kuno qasidah, make aya lagu qasidah jang panganten, dongeng senangnya penganten baru. Tak itu atuh bantuan aing. Duduk bersanding bersenda gurau, bagaikan raja dan permaisuri, tersenyum simpul bagaikan bidadari, dongeng senangnya menjadi pengantin baru. Ayeuna qasidah aya kapungkur masana qasidah keur urang zaman leutik baheula ning nu main teh ibu-ibu alatna baruleun galedeuna tagoni zaman jadul baheula can aya variasi pukulan baheula mah kitu we timimiti nepi ka anggeus pak brung brung pak brung pak brung brung pak brung kalaritu enak kolna lagu teh jauh ti yadana dan nu nyanyi tapi ieu tah nu kecerek Nabi Aci kabare kokot Nabi Aci nu kecerek tina beusi beres ya dana hamawi geuning nu kadua hamawi ya mis keur leutik sakelalajo baheula abdi rombongan qasidah di Sukamantri bade mintonkeun lagu-lagu Rolling Stone. Eta nini nyoh Rolling Stone. Ya Allah. Leungit tagoni datang rebana kasidah. Mulai aya variasi pukulan almanar tasik, aya variasi pukulan dua poe aing latihan eta gak muncrat nakwa lagi terbana datang cerawis oh emak gede sekolah tuh dia mah emak cerawis kan di imah budak santri lamun latihan eta sadaek-daek nakol
alat lalu tik barulet kadenge ka mana-mana opak kadenge nate opak gemlong opak emping cucur kadenge da barudak lamun kuring balik ceramah di mana-mana jam 1 jam 2 jam 3 budak sok sarare kadenge mobil datang tarurun muka bagasi jarinjing berkat gitu eman ciri eta kode jarinjing ke budak eta sok biasa budak mana rungguan piludus eta biasa aman biasana kadus muka hiji ranginang terus kiri pipisan kadus kadua jeruk sawu eta teh sok dibagi-bagi dina dus teh nu katilu sangu jeung lalap jeung bakakak aya di luhurna teh keur kieu eta ya Allah ya Rabbana di sini kudu kesidang rek tunggu kowe habagjan eta panganten bagaikan raja dan permaisuri jalan-jalan ke kota baru jangan lupa beli kedong-dong paling enak pengantin baru masuk kamar pengen digendong neng tidak ngerengit tidak kok yang digandong kakak kamar ku asandi dong kuma cek sandi bungkus coba sekali-kali Haji Emi tengah penting hudangkeun Haji Eman kepada hudang enang sih tumang digandong ka dapur digandong mah Haji Eman dibebetkeun di kamar cek Haji Eman tiba ka dapur yang digandong ini ku sorangan kejam Haji Eman jalan-jalan ke kota baru jangan lupa beli pisitan paling enak pengantin baru masuk kamar suri ciwitan saling diciwit ketika boleh jaketihan mau ngambek ke pengantin mati karasa nyeri malah ada manja eta sandi ada cadel ngomong lagi mondokan letah nate menta deui diciwit iwit euy mah pengantin mah di mana-mana sok ngadadak mararanja marondokan letah pengantin lelaki ka warung balik telat eta pengantin istri meninggal goak anak ayati bahasa Arab lain mending anak ayati itu maksudnya mah kemana wae sih pengantin lelaki ngajawab bari manja etel oko masya roko meni etel oko si pengantin lelaki awanti senang maksudnya manawan sih pengantin istri ngadadak manja deh ayo tanah tenti pengantin lelaki pusingnya bahasa planet mana ya nah maksudnya tanah tenti ya bujal atel saeutik atel bujal ke bebeja hayang digaro so Haji Emi ayo udangkeun Haji Eman tengah penting ke sare pokoknya udah cek Haji Eman nah kamu itu atel bujal garo digaro mah Haji Eman digaro mah digaro nanti luhur nikah ibadah nikmat nun kafha nun dimustaqbala maka kalimat ni'matum minallah nikmat ti Gusti Allah setiap datang nikmat gancang jawab bersyukur jeung syukur karena nikmat Allah wajib hukumna wa syukrul mun'imi wajibun bisyarri tadi surah Ibrahim ayat mau ditaukeun ku Allah wa itta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid wallahu a'lam bimaradi dua pelajaran nu Allah diasongkeun tina eta ayat hiji Allah nyaritakeun janjina nu kadua Allah nyaritakeun ancamanana mana janjina Allah la in syakartum la azidannakum ancamanana mana wala in kafartum inna adzabi lasyadid namun kufur karena nikmat Allah sebagian ulama nafsirkeun kafartum ayat tadinu nikmah bil maksiyah loba jelema diberi fasilitas hirup ku Allah di dunia eta fasilitas di Allah lain dipakai ibadah kalau kan dipakai maksiat ka Allah adzabi lasyadid siksa kacidak beurihna mah hati-hati zamannya karena di Indonesia loba musibah dunia diberi teguran ku Allah geus loba teu jelema sararombong ka Allah ketika musibah terjadi ulah nyalakeun sasaha bisi ti kalakuan urang eta nu ngondang
Naon sababna ketika Allah menurunkan teguran geuning sarerea kabagean. Satu makan nangka semua kena getahnya. Leres. Dunia ibarat bangunan. Lamun urang boga bangunan imah rek di ruang eta imah. Di jerona aya barang-barang mewah, barang-barang butut nu diamankeun di heula nu mana? Nu mewah nu aralus diamankeun. Nu butut mah ditinggalkeun kadang-kadang dihijikeun digebrugkeun jeung tembokanana. Ieu dunia. Sina nu aralus ieu dunia geus diangkatan ku Allah diaman-amankeun. Saha para ulama para habaib ari ilmu ahli ibadah. Masya Allah, urang boro-boro jadi ahli tafsir, ahli hadis, maca Quran lagi can bener. Boro-boro ahli fikih, sholat lagi can teu manina, boro-boro nyampe khusyuk. Sedengkeun ieu nu anu pararaten ilmuna geus diangkatan ku Allah. Sawatir ya geus goncang ieu. Pakuna secara tohir gunung geus sing beledak. Sloba teh nu sombong ka Allah. Pantes dina hiji riwayat Sunan Gunung Jati ceramah di payureun santrina cek Sunan Gunung Jati dina hiji waktu ieu negara moal eureun ditegor ku Allah ku musibah lamun ngondang eta musibah geus araya di Indonesia. Santrina naros ya Syekh sanu ngondang musibah di Indonesia hiji geus loba jelema poho ka Allah, sombong ka Allah. Nu kadua di mana loba pemimpin di Indonesia geus salakah, geus teu mikirkeun rakyatna. Nu dipikirkeun organisasina masing-masing. Partainya masing-masing. Nu katilu di mana lo baca lemah geus ngahina ka ulama-ulama Allah ahli ibadah. Ngahina ngaledek kana amalia ulama-ulama ahli ibadah. Sadeu Syekh nu ngondang musibah di Indonesia di mana umat Islam resep nyariin masjid tapi emung ngaresian. Nu kalima loba jelema resep ngadahar riba nu diharamkeun ku Allah. Tangis arah raya eta teh. Laras teh bisi tina kalakuan urang buru-buru tobatan dengan datang teguran kabeh kabagian mantap teu habis pikir jelema ditegor ku kiai dielingan ku kiai ngalawan masing-masing kiai uring doraka ge moal ngarugikeun batu ieu ceuk saha teu ngarugikeun batu datang mah musibah sararea rugi nya nu maksiat akang nu judi akang nu mabok akang nu jinah akang tapi ketika Allah mere teguran lain akang we nu cilaka. Ustaz santri kababawa tuh tsunami nanu mararaot eta ku tsunami jelema doraka bungkul maaf aya ustaz aya santri menjadi korban teh nyahoana naon kabagian akibatna leres can aya tsunami banjir musyawarah can deui sugan cek banjir belok imah kiai liwat teu bisa imah kiai ge leungit untung kiai na salamat naik tangkal harta pakai kolor tak kiai ini sampingnya kabawa ku banjir tinggal untung cak kolor na pagar coba lamun jeung kolor na kabawa banjir kamana tah hibar dikukur izin emang mahal manuk kiai Syekh dengan kurung lagi sararea kabage masing-masing kiai ngajak masing-masing ka kiai kumaha kiai na dendam ayo cek kiai halus masing-masing ente mau mandi sorangan ayo siapa kudu kitu juga nanya lah tak giliran anu mau ke we butuh ka kiai leres teh nu ngamandian mayit kiai nu nyolatan nu ngaboehan nu ngaduakeun nu ngagotong berkosak nu ngagotong kiai atuh RT nu ngagotong kiai diurus coba lamun kiai masing-masing dendam deh cek kiai bagus masing-masing tunggu dina waktuna dar teh maot anon salaki maot kiai nu ngajak masing-masing teh nya dendam kiai non itu cek masyarakat mantos kempel ganta nu bisa ngamandian ngantos kiai cek beda masalah kiai cek masing-masing. Lamun anak nasi mayit beungar cek anak nasi mayit daripada bangke bapak bau eueuh nu ngamandian taikeun kana mobil steam ngamandian bayi disetim sekalian sirahna sese kumaha kurin sok mayitna ya Allah butuh ku kiai leres teh
mun ditego dielingan nasihat nurut ieu geus akhir zaman sedeng loba musibah di mana-mana ternyata loba nu ngondang. Pantes pernah dikomentar ku Bang Haji Roma Iraha ya Irama eta favorit kuring eta baheula lamun kuring keur dikobong inget keur di Sukabumi ngobong baheula tetangga pasantren lembur aya layar tancap baheula mah kitu nih hiburan film teh layar tancap di sawah gitu. Kuring sok digorowan ku ajengan asep radio mun ama ai si Aa ka mana si Aa teh putrana karena hiburan panginten ama aya layar tancap ka ditu ai Isana tadi aya susul maksud ajengan susul teh titah balik si Aa kuring mah nyusul teh milu nonton susul jadi susul bunga cek kuring yes putra ajengan di harudung samping nagalengan sawah kuring ngatur hai cek putra ajengan mana sih jeung saha nyalira masa apa dia hiburan apal lah atuh kunaon ka dieu dipiwaran ku amba naon ya sorang mah si Aa ka mana ka ditu nonton film cek amat susul nya masuk nyusul bisi Aa katiwisan dibagan di baheula kobong ya hiburan tatangga lembur ngabring santri teh harudung santri ngagelengan sawah film teh jauh di dono dari Prima Advent Bangun Susana di Blorong terus Roma Irama Satria Bergitar inget harita ke rame Satria Bergitar film asal film omak mulai surak nu nonton teh jeng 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 eta musikna eta ngamimitian omak datang eta teh jeng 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 Segalanya. Nah, jadi kan Nyeroro Kidul kan. Wah, salah nyetel ya. Operator. Ternyata musiknya omong tadi eta mah atuh nyi blorong. Pinahkeun deui. Bijil kuda. Oma akan naik kuda, na tonggongna gitar. Tuntak. Soalnya mana teh ibu? Kuring. Cekan saya nyebut kuda kan. Ini sama ieu kuring aja di Sumedang nyaritakeun eta. Ibu sorangan eta, sorah haja Sebu Barok, niru sorah kuda. Ngeunah kana hati. Ayo di dieu sorangan ka kuda. Dendam awewe awas. Sok saya nyebut kuda di oma ditembak ku musuhna keuna kana pingpingna getihan eta oma diusap ku oma astagfirullahaladzim sungguh kau terlalu aku yakin semua amal perbuatan akan ada balasannya. Assalamualaikum. Oma majeng penjahat di assalamualaikum soleh oma lumpak oma hasil ditembak tuk udana eureun sabab awewek nyebrang ditanya ku oma kau kah itu Rika? Mimin. Oh Mimin, ternyata aku salah Mimin. Terima kasih Mimin. Assalamualaikum. Oma didatangan ku jamaah ka imana ka Jakarta. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Bang Haji? Alhamdulillah. Indonesia banyak musibah Bang Haji. Astagfirullahaladzim. Gara-gara siapa Bang Haji? Baik, kita simak syair berikut ini. Jadi mun aya naon oma masuk nyieun lagu wae. Aya musibah nyieun laguna. Kunaon loba musibah aya nu ngondang. Dijawab ku Mang Oma. Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Loba jelema geus poho ka Gusti.
Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa. Loba pemimpin sarakah, benar? Di zaman sekarang kita curi oma lalu nyanyi ujungnya meriang. Banyak orang Islam yang tak sembahyang, betul? Untuk tahlilan, mengharamkan muludan, mengharamkan rajaban, berjamaah ogengan kurduaan, lamun geus nginjem duit, oh, mah jadinya eta. Tukang kredit atau karentenir nginjem 1 juta ngembalikan 2 juta, pajarkeun mah ngomong nulungan padahal mah nyiksa. Riba haram. Beda mentok ya rasanya, beda kicik rasa hadir di gerbang emok aya ya, Bang Eswad. Sahan ngonang bencana hiji loba jelema poho ka Allah, sombong ka Allah, ngangkat beas 2 karung maka dugaeun eta leungeunna, ngangkat besi barbar 50 kilo diangkat ku leungeunna kuat. Tapi loba jelema zaman endah teu kuat ngangkatkeun leungeun teu kudu mah besi 50 kilo ngan ukur bawa kalimat Allahu Akbar, lohor 4, asar 4, maghrib 3, isya 4, subuh 2. Loba jelema geus teu karawatan aya. Beres sombong ka Gusti Allah, mung sujud mung syukur ka Allah anu geus bere kahirupanana. Sade nu ngondak musibah loba pamimpin sarakah zaman ayeuna nya sekalobana aya kitu. Kuduna mah geus 74 tahun leuwih merdeka ya, loba ulah loba nu sangsara Indonesia rakyat teh kudu geus sejahtera. Da beunghar Indonesia teh. Hayang aneka tambang geus kumplit di Indonesia aya, minyak gas bumi geus aya di Indonesia, atuh kamarana tah hasilna digarembolan. Koruptor di Cina beunang ditewak langsung digantung napi ka ayeuna. Koruptor di Indonesia beunang digantung persidanganana teu putus-putus. Koruptor di Saudi beunang dipotong leungeunna. Koruptor di Indonesia beunang dipotong tahananana. Kuduna 5 tahun jadi 1 tahun. Bituit. Atuh ya bituit. Gua mah bituit sakit. Atuh ya bituit gusit. Atuh ya bil fulus. Gua mah bil fulus mampus. Atuh ya bil fulus lulus. Pantas Rasulullah SAW bakal datang ke di akhir zaman nimpah ke umat kaulah opat perkara diangkat. Naon hiji Allah ngangkat berkah di dunia, nu kadua Allah ngangkat ngeulingitkeun nur cahaya rahmat dina hate-hate jelema. Cirina nu geus daya nur cahaya Allah eta jelema teu asate teu dek narima nasihat. Nu katilu Allah ngangkat sifat era di masing-masing awewe. Awewe geus teu boga ka era ayeuna geus ilang maruah. Nu kaopat Allah ngangkat sifat adil di masing-masing penegak hukum. Yarfa'ullahul adla minal hukami. Lamun geus terjadi cek Nabi, maka teguran-teguran musibah bencana didatangkan. Geus aya nu mondang. Saliteuna nu ngondang musibah, loba jelema geus ngahina ka ulama-ulama Allah ahli ibadah. Geus loba anu ngahina-hina ulama. Leres. Kadang-kadang ngaledek kana amaliyah-amaliyah ulama-ulama saleh. Contoh bae, lamun aya ulama diurang di dia resep tawasulan, resep haulan, sok aya we nu resep eta teh. Yang naon tahlilan. Batur geus maot moal ngadengieun dikirim bacakeun Fatihah geus mah maot wae. Naon tawasul? Musyrik. Aya nu resep. Yang naon muludan haulan, bidah, dolalah. Aya begitu aya. Sok ayanya bahkan nepi ka viral aya video ceramahna geuning. Memperingati maulid Nabi sarua jeung memperingati kesesatan Nabi. Atuh cek urang mah tersepat cicing bae. Tolonglah mampu saling menghargai. Meskipun Anda beda, tolong mampu saling menghargai. Yuk kedepankan ukhuwahnya itu. Supaya Islam tetap kuat. Anda senang muludan syukur, nggak senang cicing, ulah ngaledek. Beres teh? Kaji rek mana? Muludan. Ujang, moal kaji ah. Keur kuliah teu diajarkeun muludan, teu naon. Ada kamana tuh Jang? Di bumi kan ya tadarus abina sahe Jang tadarus
ame berkahi kampung sabab anu ngaji Quran. Aduh nuhun Kang Haji didoakeun atuh Kang Haji nu bade muludan didoakeun Kang Haji sing kengeng ilmu anu manfaat. Amin jang doa fi doa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Indah Islam namun mampu saling menghargai perbedaan. Ya malah kadang-kadang tong di Tasik, tong di Ciamis, di Bandung, di Karawang anu nyelak nu kitu tetangga. Kang Haji kemana? Muludan. Oh itu nah Kang Haji wani eta jelema. Samperkeun ku kuring. Kunaon ngomong eta? Nya muludan Kang Haji eueuh di ditu. Sia ira teh ditu. Pulang gitu. Maksudna naon Kang Haji? Sia maksudna naon tadi? Nya muludan eueuh di ditu nah Kang Haji. Heuh enak kuring nanya, sia ira hati ditu. Pamit jeung sia di ditu, mawa naon sia di ditu, ira sia ka ditu deui. Mikir liur eta jelema dikitukeun. Oh Kang Haji jadi gitu, dongan sia kitu. Atuh lamun embung di kitu-kitunya ulah kitu. Tah kitu. Itu bukit cicing menjedok. Ulah nyen gara-gara. Tetap jaga silaturahmi mah meskipun beda. Leres teh. Saling menghargai perbedaan, bagus eta Islam indah kayak gitu. Dan tegenah gitu kan. Naon coba maksud ente kuat itu nah. Nya pan Nabi can pernah na sejarah ya catatan Nabi merayakan Maulid make tenda panggung sound system. Nya oh aing ge. Macak aing sejarah. Can pernah Nabi muludan make dirayakeun tenda panggung sound system. Can pernah. Pikir geus ya. Atuh Nabi rek nyewa tenda ka mana harita. Can aya sewaan. Berarti ti nabina perayaan nama bid'ah Kang Haji maksudnya nya perkara ti nabina hukumna dolalah Kang Haji maksudnya naon sesat. Oh jadi ti nabina sesat kabeh Kang Haji teu bisa dibagi-bagi teu bisa pokokna mah kabeh ti nabina sesat. Kuring nanya ayeuna ente aya di zaman Nabi. Oh, kita lalah hareupeun aing cek bae. Bari nya kalau HP Android. Aya HP di zaman Nabi. Aya, geus dolalah tadi teh. Nya ieu mah lain deui Kang Haji, cek sia tadi kabeh teu bisa dibagi-bagi. Geuning ayeuna ente nu ngabagi, ieu mah lain deui. Ngaji nu bener sia. Leres? Nya perayaan macan aya ti Nabi muludan gajaban dirayakeun make tenda panggung sosis can pernah ngan peringatan tos aya. Kumaha ieu teh perayaan can aya peringatan geus aya. Atuh beda kalimat teh perayaan peringatan beda. Setiap perayaan ada peringatan dalamnya, tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan. Dengan sakadar memperingati Maulid Nabi mah macakeun tarikh Maulid Nabi jadi pahala tina peringatan Maulid Nabi. Kiai beres sholat isya ngajak-ngajak ke jamaah makmum ulah kabar alik baturan kuring 10 menit di masjid. Ayeuna Kiai kuring macakeun tarikh kelahiran Nabi, niat ngamuliakeun peringatan Maulid Nabi, beres tutup doa bubar masing-masing. Jadi nilai buludan. Teu kudu riweuh mamawa tenda ka jero masjid kaeurin-heurin. Sedengkeun aya macakeun tarikh Maulid Nabi seri. Di zaman Nabi atuh Nabi nyalira sok nyarioskeun di sahabat sok naros ka Nabi. Bahkan hebatna Maulid Nabi, Nabi na can lahir tos aya nu dipayun nyaritakeun bakal Maulid Nabi Muhammad SAW. Ieu hebatna Rasulullah, can digelar ka dunia tapi geus loba nu nyaritakeun, can lahir tapi geus terkenal. Ieu hebatna Rasulullah. Bahkan Nabi Rasulullah geus tawasulan ku para nabi-nabi. Nabi na can digelarkeun ku Allah ka dunia, can didohirkeun. Diciptakeun mah dipayun nurna Rasulullah. Pan Allah can nyiptakeun naon nu dipayun ku Allah dicipta teh nur. Begitu nur dicipta Allah ngadawuh ya nur khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Cahaya kaula nyiptakeun anjeun jeung kaula mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad. Beres Allah nyiptakeun nur Rasulullah neme Allah nyiptakeun nu sanes arash lauhil mahfud qalam dicipta tina nur Nabi Muhammad SAW. Bahkan ketika nyiptakeun qalam tina nur Rasulullah Allah ngadauh ka kolam, ya kolam uktub, kolam tulis panjang, nulis naon abdi Gusti la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Subhanallah. Nabi aja digelarkan, tapi nama sudah terkenal. Subhanallah.
Subhan ditawasulan ku Nabi Adam. Nabi nacan digelarkeun ka dunia. Nah abadi Adam dilungsurkeun di surga ka dunia. Dipisahkeun jeung Hawa turunkeun di Jeddah. Nabi Adam diturunkeun di But, kapungkur But ayeuna India. Sujud na luhur batu nu ngampar luas Nabi Adam bari ceurik balilihan hayang dihapunten tina kahilafanana. Bari teu liren-liren Nabi Adam sujud salami 100 tahun sujud Nabi Adam. Lambaina teu eureun ngucapkeun doa istighfar Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Terus dibaca. Kan lami-lami penasaran Nabi Adam, doa istighfar dibaca terus tapi can aya jawaban ti Allah. Gugah Nabi Adam tina sujudna, brai socana beunta ketika ningali ka luhur kaget. Kalimat begitu indah disinari ku cahaya-cahaya indah. Dibaca ku Nabi Adam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Rabb, teu sembarangan Nabi Muhammad aya digireun Gusti. Berarti Muhammad makhluk Gusti anu mulia. Saha eta Muhammad ya Allah? Allah ngawalar. Ismun min asma'i auladik. Adam, ieu nami calon putra turunan anjeun. Manusia ya Allah, ya. Ku mulia-mulia teuing can digelar ka dunia tos disiapkeun namina. Inilah manusia yang paling aku cintai, kata Allah. Maka Allah miwarang ka Nabi Adam, ya Adam, ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammadin ma khalaqtu. Adam, menta ka kaula kalawan hakna Muhammad maka kaula dihampura kahilafan anjeun. Sabab lamun kaula teu nyiptakeun Muhammad maka kaula moal nyiptakeun anjeun. Secara tidak langsung perintah tawasul mulai ayat ini. Allah nu miwarang tawasul. Nabi Adam nu ngamimitian tawasul. Kumaha ceuk Nabi Adam, ya Rabbi inni atawassalu bihadzal walad antaghfir li hadzal walid. Ya Allah, abdi tawasul perantara putra turunan abdi nu jenengan Muhammad, hampura abdi nu jadi bapakna. Allah nampi kana tobat Nabi Adam. Bahkan sebagian ulama tafsir nyarioskeun Nabi Adam tobat, ditampi tobat gara-gara tawasul nyebat jenengan Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Itu adalah asbabun nujul, sebab-sebab diturunkan ayat. Fatalaqqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Wallahu a'lam bimurad. Eta sebabun nujul. Nabi Adam tawasul ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu. Nabi Nuh alaihissalam tawasul ketika Nabi Nuh diutus ku Allah bikin ngancurkeun raja dolim. Di zaman Nabi Nuh raja dolim ngaranna Daromsil bin Fumel. Naon kadoliman si Daromsil? Cikal bakal ayana perjudian. Nabi Nuh geus kesel arek dihancurkeun tentarana 200 si Daromsil. Aya Nabi Nuh ngan ukur salapan santrina sarit. Malaikat sumping mayun ke Nabi Nuh, tong sieun ku 200 tentara dalam sil berangkat hancurkeun ku 8 urang. Sieun teh aya kakuatan. Malaikatna Allah memeh berangkat perang, buka dampal panangan anjeun nu katuhu dibuka. Aya selatan dina dampal panangan Nabi Nuh. Ilahi as'aluka an tansurani binuri Muhammad. Protes Nabi Nuh, ya malaikat Rabbi, iya nur Muhammad, cahaya Muhammad. Muhammad dengaran malaikat muqarrabin apa rohaniyun? Sur malaikatna Allah eta sanes nama malaikat. Nabi jalmi calon utusan Allah terakhir nu bakal mimpin umat akhir zaman anu banget dipika cinta ku Allah. Ngajerit maratan langit ngocek maratan jagat dina siji riwayat Nabi Nuh ngagoak, ya Rabbi panjangkeun yuswa abdi hoyong janten umatnya. Nabi Nuh pangkat Nabi, pangkat Rasul mengidam-idamkan ingin menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya luar biasa Rasulullah. Geus aya nu nyaritakeun maulidna. Nya perayaan macan aya. Atuh Rasul mah tiap dinten Senin aya ngariung jeung sahabat nu naros akhbirna an nafsika ya Rasulullah. Tolong ceritakan tentang kelahiranmu ya Rasulullah. Rasul senyum, sahabat, kaula nguping ti umi kaula, carioskeun Gusti kumaha saur umi Aminah, ra'at ummihi waladat bi ka'annahu nuran adaat kusurur Rum wasyam. Saur umi Aminah kieu ketika kaula lahir malam Senin eta keur poek Mekah ngadadak caang tina wajah kaula biji cahaya, bahkan cahaya kaula sampai tembus ke negara Romawi sampai ke negara Syam.
bakat cek kurang kali halit 10 tahun ketika malam kelahiran Rasul kuninga bumi Siti Aminah caang ngaluarkan cahaya kemana-mana eta orang kali pamegat 10 tahun ningali aya bayi wajahna ke digugulung ku panon poe kasyamsi tajri fi wajhihi bagaikan matahari yang sedang berjalan di wajah bayinya Rasulullah. Sahabat naros Gusti saha eta murang kali nu 10 tahun teh nu ningali Gusti wajah cahayaan ibarat panon poe lelempangan. So Rasulullah ayeuna jadi sahabat kaula aya di pengkeren anjeun calikna sahabat malik ka pengker aya hiji sahabat nuju tungkul dirontok ku sararea bagja anjeun ningali Gusti Rasulullah nuju alit aya panon poe jajak jalan-jalan dina wajahna bijil cahaya dina wajah Rasulullah. Siapa itu anak laki-laki 10 tahun ketika melihat Rasulullah lahir membawa cahaya? Itulah dia Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Jadi Rasul lahir Abi Hurairah usianya 10 tahun. Entah ungkapan Abi Hurairah kasyamsi tajri fi wajhihi bagaikan matahari diabadikeun ku Syekh Ja'far Al-Barjanji. Maka diabadikeun ku Syekh Ja'far Madinah Barjanji maka aya kalimat wa muhayyal kasyamsi minka mudiun asfarat anhu lailatun gharra bagaikan matahari yang memecah gelapnya Mekah. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri ya nabi salam alaika. Anta syamsun, kau bagaikan matahari, you are the sun. Anta badrun, kau bagaikan rembulan, you are the moon. Anta iksiru wa ghali, kau bagaikan kerikil-kerikil mutiara, you are the golden griffin. Sakitu-kitu nah. Mendengeli tungguan. Inilah hebatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi. Wajarlah orang tiap mulu diagungkan kelahiran anak jalmi luar biasa, manusia paling sempurna lahir poek jadi caang aya gitu nu kitu ngalahir teh aya gitu balik di Karawang tetangga kuring cek ijah ngalahirkeun teh ampun teu caang listrik pas pare dibalik kata maminan nur ila duluman dina caang jadi poek sirah orok geus nongtok rek bijil bidan gigireun cek ijah salakina ceijah gigireun bidan ngabantuan itu pareum listrik atuh bidan rumpuran pada poek neangan sirah horok ngarapak ka gigir geuing teh nyawa aya salaki ceijah salah nyekek bidan reuah salaki ceijah ngagoak gara-gara pareum listrik sirah horok jadi ngadedikan atuh salaki ceijah gogoakan bu bidan ih geli ya malain orang lain naon atuh jang ieu mah kobra. Masya Allah rok jabri kecekek untung teu macok bidan he ece lain seuri lain mikir anu boga anak parawan bejakeun ka si Nopi si Rika si Tati si Sosi bejaan si Neneng si Lilis bejaan si Eis bejaan cek saya bubarok parawan ulah peuting liar peting-peting teh sababana loba kabejakeun orai lalian cenah peuting sekali macok bareuna lila parawan kudu eling ieu jaman geus diguling bukti ayeuna loba maling sela-sela samping khususna ka kaum istri hirup teh sing hati-hati sabab di zaman kiwari loba maling lian ceuli model jama akhir zaman geus poho ka pangeran lamun hayang pamajikan tinggal ngajingjing di jalan dibawa ke panginapan saeuting ujing-ujingan kawin kara 5 bulan geus ngais orok huntuan lamun geus kajadian gitu indung wirang bapak wirang tatangga wirang salelembur kabagean warirang bau tak lamun dihiji mah anu zina pek diantep teu diusir teu digerebeg hati-hati 40 suhunan ka kalian kulor wetan kidul kabeh kabagian dosana geuning bukti ketika datang musibah mah teu nyaho naon kabagian akibatna leres teh daun dari pengajian sing jadi benteng amin Yesus kampungna ngan teh Nusa Sireum Desa Ciberem Kecamatan Sukamantri khususnya Ciamis deui Indonesia
mudah-mudahan sing berkah jauh tina musibah ya. Amin. Dijaga jauh tina wabah. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alhamdulillah. alamin. Musibah wabah ya Allah melambat kemana-mana lain dina sungkul sadunia. Teguran nanti Allah sekaligus. Berarti nusara rombong ka Allah. Amerika, Rusia, barisanyeun senjata hebat, canggih, super canggih. Geuning dibere pelor leutik beri teka tempo bikinan Allah kelabakan eta Amerika. Rusia ge lieureun bisa nyang hareupan eta pelor nu leutik nu ngaranna neng corona. Jadi betah corona teh di Indonesia teh eta gara-gara nini ngaduakeun teh. Nini menang sembako bansos di corona. RT dibikeun teh. Mak aya bansos, bantuan sosial sembako jeung artos 200.000 di corona. Cek ini wartoskeun ka corona nuhun. Mudah-mudahan corona sing panjang yuswa cek. Batu rek dibantai kumanehna didoakeun. Amit-amitan ini. Simparanya umur urang sadayana sing jauh tina wabah amin. Ya Allah ya Rabbal Eta loba nu ngihina kana amalia ulama-ulama saleh. Anjeun resep buludan teu naon ngan resep yuk tingkatkeun nya perayaan anak bid'ah peringatan nama Sayyidina Nabi perayaan anak anyar sabab tahun 488 Hijriah mulai aya perayaan Maulid tujuan diayakeun ngamimitian eta muludan teh yang ngabangkitkeun Islam santosna dibantai di Palestina waktu perang salib kahiji Islam eleh ku Inggris ku tentara salib lemah Islam di dinya hayang bangkit deh Islam supaya bisa ngarebut Baitul Muqaddas neangan ide aya ulama ahli sufi ulama ahli Allah anu lahirna di Kufah Kufah teh kota leutik di Irak Utara namina eta ulama Al Imam Sirri As-Sitti muridna Imam Ahmad bin Hanbal teh dicarana Islam kudu dikumpulkeun di tempat dibacakeun tarikh Nabi pikeun ngabakar semangat Islam supaya mampu ngarebut deui Baitul Muqaddas kitu asalna tujuanana di dinya. Yang bingung Imam Sirin yang biaya nanti mana lamun ribuan Islam datang buludan ieu biaya nanti mana hese haretan yang biaya sabab biaya can kawin jeung Mang Dana jadi biaya teh pamajikan Mang Dana Mang Dana teh salakina tah kitu kumaha we amen kolom nya atuh da butuh doa duit kalau mah di mana-mana di pangajeun duit butuh orang teh duit atuhnya duit butuh doa butuh da kuring jelema biasa normal teu munafik mantap duit jauh-jauh ti Cikampek ka dieu oge daripada cicing we di imah lieur sirah mikiran loba hulang-hulang hutang gimana nya kuring loba hutang sok tahu mending liar ka dieu sugan di dieu mah menang amal amplop karena duit wae awewe ya kuring balik ngaji di dia bawa doa astagfirullah atunya asep da nu serba gratis anu main duit wae atunya da ngaheujeun di WC umum ge mayar merenung di WC umum mengheujeun mayar kuring pernah teu mayar pan diudah kudu jaga WC di terminal haji pelit astagfirullah panteun dikitukeun kunaon man mayar ji atuh ngomong ya mayar ente nyaho sabaraha timbang 2.000 ji tah 5.000 pulangan udah nyaang cik jaga WC receh ji asup deui aing ka WC daripada lapor duit enggak heujeun deui aya di jero 6 menit kaluar deui nyesa 1.000 lumayan tina 5.000 1.000 ge lumayan receh ji kana hitutkeun prep 1.000 pamulangan kana hitut segala rupa atunya ecek ge di imah rumah tangga salah kita boga duit lieur leres teh sok we hayu salah kita boga duit moal teh nyengsol mah ka mana-mana loba duit mah bagur ka karak manja ka salaki mau ngopi gede wawal-wawal ka salaki da salaki loba duit ngopi atuh ngopi salaki itu boga duit nita ka pamajikan nyai panjeunkeun kopi lain dipanyieunkeun ti dapur bijil ka tengah imah nyampeurkeun salaki ngajingjing termos gelas sendok tambrukeun hareupeun salaki jieun ku sorangan ulah manja hirup teh tah termos tah gelas tah gula tah salakina kopi nangana kerok beung sia astagfirullah mayan salaki ngaracun make daki aya awewe kitu di dieu
selagi nasieun waduh kula jaya cek aku pamajikan balik mereka. Ya Allah ya Rabbana. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, maka tembuslah eta kabar hayang meludan nyampe ka hiji raja Irbil. Irbil pada waktu itu kota ketiga terbesar di Irak setelah Basrah Baghdad. Irbil aya raja beunghar namina Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baqikin. Sekali gebragan meludan eta raja Abi Sa'id mencit ontana 500 unta. Mencit kambingna 10.000 kambing. Tetanggung eta raja beunghar. Meludan nepi ka kitu. Urang boro-boro nyumbang kontak meludan ontana kitu we. Buka hayam hiji ge digebahkeun sieun ka panitia. Panitia na careuh. Bid'ah tak perayaanana anyar ngan kategorina hasanah, bid'ah terpuji, bid'ah yang bagus. Saur Syekh Jalaluddin As-Suyuti hiya minal bid'atil hasanat allati yusabu 'alaiha sahibuha lima fihi min ta'dhimi qadrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wal istibsyari fi maulidihi syarif. Merayakan maulid bid'ah tidak ada dari Nabi tapi bagus. Lamun dikerjakeun meunang pahala sabab tajil manu muludan didorong ku rasa cinta ka Nabi jeung hatena nu muludan ngerasa bungah ku lahirna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Saha Syekh Jalaluddin teh ulama besar keajaiban dunia. Naon keajaiban Syekh Jalaluddin yuswa 70 tahun, katalar Quran, katalar hadis lebih dari 600.000 hadis. Setengah juta hadis hafal. Ngarang kitab Syekh Jalaluddin lebih dari 700 jilid kitab karanganana. Salah satunya sudah terkenal, kabeh pasantren pasti mengkaji, disebut tafsir Jalalain. Subhanallah. Makanya tuturkan ulama-ulama Allah Rasulullah sing kuat ahli sunnah wal jamaah. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, loba di cenah nu ngadang musibah saha, loba jelema geus ngadahar riba. Seureun nanti ayeuna komo diparabkeun ka anak paur eta anak jadi telas hate mentak tok aneh lamun ditah budak teu nurut ka indung ka bapak tinggal napakuran bapana bisi pernah mere nafkah ka pamajikan baheula ku nafkah anu haram mending tobatan teh ayeuna ulah nyalakeun teh budak anu mah teu nurut teu ngawaro ih tapakuran ku bapana bisa aya nafkah haram baheula distorkeun ka pamajikan jadi protein jadi gizi jadi cai mani dicampurkeun jeung bapa hasillah anak hati-hati cek Nabi kata budak geus hate gara-gara aya kadaharan haram geura tobatan teh itu awas ka panganten sekaligus anak-anak teh hayang buat turunan halus kudu kitu bibitna kudu halus deui racikan menuna kudu halus ulah coba-coba barang haram distorkeun ka bojo. Hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain. Syukur karena nikmatna Allah eta janji Allah bakal ditambah jalma-jalma nu sok rajin syukur. Nu kadua jalma nu kufur bakal diberi azab siksa geus disadiakeun ku Allah. Makana syukuran Kang Sandi anjeun keur diberi nikmat ku Allah sabab tina nikah aya nun nikmatun minallah nikmat ti Gusti Allah. Cara syukuranana kumaha haji izraul a'dha fi maradatillah wa ijrul amwal fiha. Hakikat syukur ngagunakeun anggota badan dipake ibadah, harta banda dipake ibadah. Kita syukur supaya ditambah nikmat berkah rumah tangga. Komo secara logisnya ya apa nikah teh bunga nikmatnya nikmat itu nikmat kumaha sandi badana nyak ninda sandi badannya nyarak nida kemana-mana kalau poe kanu cangis bebas mah tos halal tos diakadkeun tos dihalalkeun tos diijabkeun bahkan sandi jadi minantu non minantu teh mimiti nampi tugas diberi tugas usaha diberi tugasna ku kersana Al Mukarram saha Bapak Kiai mana teh Bapak Kiai Haji Abeh geus masrahkeun amanat ka saha ka sandi cilaka jeung salametna anak bapak tergantung dari dengan anjeun ayeuna pemegang amanah sandi geus diangkat jadi pilot geus diangkat jadi nahoda mawa kapal pesiar di tengah samudra penumpangna hiji saha nida ek dibawa ka mana ku sandi eta kapal pesiar nu penumpangna hiji teh nida teh ek dibawa ka hiji pulau nu disebut Sakinah Mawaddah Warahmah. Ngan ingat di tengah samudra loba tantangan sandi bisa ombak menjulang tinggi lamun nahodana teu aktif wah bahaya teu amanah bisa-bisa pisah jeung penumpang cilaka di tengah jalan aya batu menjulang tinggi bisa nabrak eta kapal pesiar aya laut garalak makanya amanah jaga eta amanah salametkeun nida dunya jeung akhiratna
dan sakadar hayang sah hungkul mamawa nya nikmat mamawa awewe bebas sandi ke mana-mana ya nama nida dibawakan upaya kanu cagek ngendong di imah nida ke sandi bebas mual ditilang ku ronda mual nah sababna sabab sandi geus akad nikah geus nanda tangan surat-surat resmi kepemilikan aya SIM STNK BPKB eta teh sandi keur nikah nanda tangan surat teh sandi nikah nanda tangan nya eta surat resmi ulah leungit SIM STNK BPKB eta teh SIM surat izin mondok berarti sandi ngendong di bumi nida bebas mau ditilang nu kadua STNK surat tanda nurunkeun kolor aya komplit ini nu katilu BPKB bukti pemilikan kendaraan brewok resmi aya nama sandi teh gaduh motor jabrigeun ngan inget sandi hei neng nida sabada nun aya kap naon kap karoha teh riweuh bingung susah aya dina rumah tangga lain nyingsinan nida lain lamun nida teu percaya tanyakeun ka panganten kelas berat tuh nini eta panganten kelas berat eta leres ibu leres aya bingung na rumah tangga aya riweuh aya hariwang aya survei membuktikan ieu diungkap di TKP langsung ya nida naros Kang Haji ari riweuh rumah tangga pijilna tina naon biasana mah nida tina masalah ekonomi eta anyar panganten mah duit loba kene kadaharan namplok kene tapi sok diuji ge ka dituna pangabutuh rumah tangga semakin meningkat penghasilan salaki teu cukup bahkan loba kurang maka dia dibutuhkeun istri solehah. Mana istri solehah? ISTRI, Ina iman anu kuat, Esna sabar, selalu menerima apa adanya. Ada uang abang sayang, nggak ada uang tetap abang disayang. Siti Khadijah teh pengusaha sukses. Rasul pernah jadi karyawan Siti Khadijah. Ketika nikah, Siti Khadijah rela ngorbankeun satah sadayana harta pikeun berjuang agama. Diuji ku Allah na rumah tangga nanti itu angin leueuteun saum Siti Khadijah Rasul ngemut ai nu tanggung jawab cek Nabi berarti aing kudu nganafkahan wajib maka Rasulullah kasbul halali wajibun neangan duit tina jalan halal wajib hukumna bawa tos ka bojona geulis kaula rek kaluar bilangin nafkah kewajiban kaula mangga Gusti mugi salama sonten uing lengoh Rasulullah teh cacandakan Khadijah tetap senyum so Rasul kunaon anjeun senyum padahal kaula apal anjeun keur lapar teh itu angeun leueuteun sementara kaula balik di mana-mana teu hasil tapi anjeun senyum kumaha saur Siti Khadijah Gusti teh janten halangan lapar ati kanggo cinta ka Gusti abdi mah senyum teh bingah ningali jalmi nu paling dipikat cinta ku Allah paling dipikat cinta ku abdi ayeuna salamet aya di payunan abdi deui subhanallah hilang rasa lapar pusing Rasulullah so Rasulullah anjeun teu tuang pan kaula teh nyana tuangeun anjeun moal tuang meureunna ayeuna wios Gusti da abdi mah tos niat saum ari Gusti saum kaula ge saum utak aturan saum we sasarengan ngajak puasa salaki balik di mana-mana rek moh teh aya teh nu kitu di dieu Pak pamajikan urang kitu teh jawab jujur kitu teh geus naekan isukan neangan deui neangan deui duit ya Allah hebat Siti Khadijah ya kan ada uang abang sayang nggak ada uang tetap abang disayang beda jeung ayeuna Masya Allah salaki balik we ngonyeng soal salaki assalamualaikum teu dijawab acan malah ngaguak nalawang pantok curiga aing mah curiga cek salakina kunaon ieu teh pugu-pugu teu hasil deui wae geus kumaha tuh nyai da akang teh geus usaha mah da cek kiai ge wajib usahana hasil jeung teu pasrahkeun ka Allah sabar atuh nyai sabar nah akang bisi lapar tuh di dapur aya goreng sabar astagfirullah sabar digoreng salakina ngadat kawalat nyai tong ngomong gitu nah Kang sakalian cocolkeun kana kawalat salaki mikir nafsu ke mah capek teu boga duit datang ka imah blek butuh disada pamajikanna nerewelang wae naik darah salakina cek salakina geus hayang naon ayeuna pamajikanna leuleus ditunjuk kitu mah kudu Kang urang teh rumah tangga teh geus puluhan taun eueuh kamajuan cek salakina tita tadi atuh ngomong hayang maju kitueueunan aing neangan roda nyai sok didorong nepi ka cineam bae
katasik gitu. Lain gitu Kang, baturna tuh rumah tangga teh imahna, mobilna, motorna, bahkan tadi ibu-ibu keur ngaji rutinan, ibu-ibu gigireun, ibu-ibu tungkul bongkok. Kunaon? Kongkorongna Kang emasna 6 kilo. Saya mah ngaji teh nempuan emas batu. Salakina makin ngadat, geus hayangna naon? Saklek wae. Pisah we Kang ayeuna mah. Bagus pisah. Balik ka kolot maneh. Balik. Hari budak kumaha? Bawa aing teu ngajuru. Atuh salakina mah teu ngajuru. Ai harta naon? Aing teu bukan naon, hau bawa. Timon. Hari iman bawa iman ge. Akang di mana? Milu. Atau aing ngabring sarere mah ngisi ngaranna. Subhanallah. Aya ujianna, aya sok carewer kitu awewe ka salaki aya. Bener ti dieu mimiti. Tung keripit. Ahai urat bawang. Beri nyungjung teu boga duit ka salaki ngajak perang. Mun salaki duitna carang ka salaki wung bang di dapur meuni trong-treng budak jadi kabarerang. Mun salaki loba duit ka salaki cawat cewek teu berigu tapi tak kebiri tengah bibit sayang beurit. Kupingkeun ibu-ibu, kupingkeun. Jagalah suami, jangan kau sakiti. Ridhonya suami, ridhonya ilahi. Jagalah suami, jangan kau sakiti. Marahnya suami, murkanya ilahi. Mun salaki eker pusing, pamajikan ulah rungsing. Mending buka ku tanjung samping, nusongkeun mujur jeung pingping. Mun salaki hayang nyandung, wayahna kudu didukung, teu bisa diembung-embung, dan orang geus melendung. Ibu-ibu salaki cekekeun juri. Ya Allah, pasti ujian rumah tangga ayah. IST naon istri salehah tawadu, rendah diri handap asal. Siti Khadijah radhiyallahu anha upami nyarios tuantun ngaluhuran suanten caroge. Geulis ka dieu sakedap. Labbaika ya Rasulullah. Rendah. Badaya naon Gusti utusan Allah. Pamit teu ngarepotkeun, hoyong pangjeduhkeun cai susu kaula. Mangga antos sakedap didamelkeun ku abdi. Ngeunah. Ibu kitu. Ngaji pangrajinan teu roh baal. Subhanallah. Siti Khadijah pami ngobrol sareng caroge tungkul mas nakana teu wantun neuteuk wajah caroge. Pak istri urang kitu teh ngobrol jeung urang. Kumaha atuh? Allah, konon melotot ciluh muncrat. Hasil ngaji ayeuna coba praktek ka di imah eceu he uun. Tati dengekeun. Nunung he dengekeun. Aya cuun aya. Eta uun di mana-mana. Heuh. Ke balik ka imah praktek hasil ngaji ngobrol jeung salaki papayun-payun. Tah eceu tungkul. Tak. Cek salakina. Hasil ngaji karak nilek behem angkat ke salakina leles deh 3 kali diangkat tungkul salakina keluar nyokot awi di gua anjel lah. Terus naon di cenah Siti Khadijah cirina ngamuliakeun caroge. Masya Allah upami papayunan caroge Siti Khadijah dandos padahal geus geulis alami tapi dandos deui. Coba ibu teh kitu kagelisan teh yang batur punten nida tah. Eta mah geus milik A Sandi. Dandan mempercantik diri khusus untuk A Sandi. Ibu sok itu dandan. Ka mana? Oh, ka pasar, ka ondangan babak belur, pabrik cat. Kabeh pindah kana beungeut. Rejo beureum geunuk kararanya. Bibir geus beureum dibeureumman, meuli pamucuy, percis ajak ngegel embek. Menang nama tukang ojek, supir angkot, bukan. Siti Khadijah cantik alami mempercantik diri ketika tahu Rasulullah mau pulang. Assalamualaikum, waalaikumsalam ya Rasulullah. Bayi panto dibuka, bayi jannati.
rumahku adalah surgaku, buktinya bidadari menjemputku. Wow, geura ibu kitanya hasil ngaji ieu leneng ni dakwah ibu-ibu kayak gitu rumah tangga solehah. Salaki balik jam 5 sore ibu salat asar dandan, anak nonton mah ondangan saha nu hajat kita mah danggat ngajemput bapak hasil ngaji kamari di majelis taklim Al-Eman. Kalau bapak tanya ngajemputnya kemana mah bandara bapak saya di sawah naik pesawat yang nyungsep nagalengan ngajanela pantok ibu cali jendela dibuka hardengna ninggalikan keluar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ya Allah, pahala berkah tasbih nu dianggo ku abdi dugikeun ka caroge abdi anu nu di jalan, tebihkeun tina balahi, salametkeun di perjalanan, hasilkeun rezeki nu berkah nu halal kanggo ibadah. Pernah ibu nungguan salaki kitu ngadoa. Astagfirullah. Kumaha mamatahanna. Ieu mah lipan geus medok buka hardeng jendela ningali keluar nungguan salaki can balik-balik mah kuat. Ikut jendela. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Anaknya di tukang milu ngaguak teo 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 darurung jeung reregan nu burung jeung nu edan baca tasbih zikir eta ganjaran ka Allah supaya dugi ka caroge salamet di perjalanan caroge katingali mulia cek ibu alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Brai panto dibuka ibu action di panto pring bulinya seuri salaki bengong cek salaki baiti jannati rumahku adalah surgaku ya Allah. Di jalan di pagawean seueur anu geulis tapi ternyata ieu nu paling geulis ya Allah halal kanggo abdi. Muji salakina di luar dan ningali bibir pamajikan amu cuy dilipen bari nyengir ngageun peuing pisan cek salakina indahnya bulan tak seindah wajahmu kuningnya emas tak sekuning gigi. Lipun medok cangkang jengkol gelap nah untung cangkangna coba lebun tangkalna ribut sakitu mah leuheung daek dangan daripada henteu nya eceunya. Pan salaki balik di mana-mana teh sok aya sono kabojo sok aya rasa sono makana servis memuaskan. Itu ieu salaki balik di Jakarta gawe sono ka pamajikan datang ka imah maghrib assalamualaikum waalaikumsalam brai panto dibuka salakina luncat deui keluar. Ya penampakan bijil di Jawa imah pamajikan udang sare teu disisir-sisir acan kerwa-kerwi teu make baju utang nu talina pegat sabelah sabelah kali utang disambung make paniti salakina ngadek di luar innalillahi wa inna ilaihi raji'un Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum maca ayat kursi. Ya Allah ya son tentos aya penampakan ya Allah ditelek-telek geuning pamajikan keun bae goreng-goreng ge sono gabung gue digabung ku salakina gogoakan salakina da panitih nojos goreng bau nyiksa. Pak punten upami bojo bapak casing nangis model itu eta geus bejeunna di kana kulkas ulah bakal ganti casing. Ya Allah, awas taneng nida ISTR istri ridho diatur ku salaki selama eta aturan teu nyimpang tina aturan Allah. Igna istri terakhir istiqomah dina ibadah. Kapna eka roha hakna halawah cek sebagian ulama non halawah amis rumah tangga bakal kapandi lamun rumah tangga diisian ku hamba anu syukur karena nikmat Allah istiqomah dina ibadah sabar tawakal yang heurepan karieuh kabingung rumah tangga bari teu eureun ikhtiar hasilna tina ikhtiar tawakal pasrahkeun ka Allah. Mudah-mudahan ada manfaat hampura tina segala kakirangan 2 jam cukup lah.
Sakitu udah balik jauh mentak puting teuing ya teh hayang nama lila kuring teh entaknya acara ka kuring ulah luat teuing kuring naik jam 8 seubeuh 2 jam teh itu naon sabar ge kudu bijaksana da tebih anu caraket makan deui sajam setengah kuring gitu emang sakit alhamdulillah bisa nyumponan sok sana nyebarin pandemi gini kieu protokol kesehatan tetap dianggo nya kuring ge makel masker gitu ya alhamdulillah utang pamajikan sabelah eta masker tanpa virus udah rada bau masker jaga jarak kuring manuru atau kuring can pernah ceramah apa gulung-gulung jenuh hadir pasti we kilometer masuk jaga jarak paling protokol kuring ya cek petugas covid nu akrab jeung kuring haji lain di pengajian wae jaga jarak di imah ge jaga jarak maksudna kumaha jeung anak pamajikan jeung anak bisa jaga jarak tapi jeung pamajikan sorry teu bisa memang 1 meter memang make remote nu kuring jaga jarak jeung pamajikan nah wae mah jadi anak nggak cicing ini cicing mudah-mudahan sing dijaga diraksa orang sadananya alhamdulillah ke para kori Ciamis Sukamantri para mubalik para dai alhamdulillah di biaya itu nih ikatan dai muda Ciamis Cina ya Ciamis alhamdulillah angkasa make mumu alhamdulillah tak para dai muda silahkan gabung sabab mungkin aya forum silaturahmi Jawa Barat Banten para dai muda di dai kemumu anjing pelantikan anak berenang di kabupaten untuk paguyuban para dai muda bergabung kurang saling komunikasi ulah nepi kaya para ustad para mubalik saling ledek itu iya kurang kukuhkeun persatuan orang tujuan orang ayu orang jalin silaturahmi Islam wal kuat lamun teu hiji la quwata illa bil ittihad sementara Yahudi dunia geus ngancam Islam Indonesia yang ngancurkeun aya urangna leha-leha we di dieu teh aya kakuatan makana urang kakuatan jalin secara silaturahmi wilujeng ka Kiai Mumu tah insyaallah hitmi sing diberkakeun termasuk para anggota-anggotana amin sakitu bae sing kuring kula kabungkur lamun can ditutup doa ku guru urang sarena punten sakdeui hadanallahu wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh